wabil ulama juga para masyayikh wabil khusus urang sadayana kumpul ngariung di tempat anu mulia. Mudah-mudahan senantiasa sabaposna aya dina rahmat sinar Allah Subhanahu wa ta'ala. Angkarong pamersa kasepuhan ieu masjid anu mulia anu disim abdi dipika hormat ge guru-guru sadayana guru-guru disim abdi nutantosna tetiasa kesempatan sadayana pengirangan jasa takdim sedang hormat sadayana oge para bapak oge para ibu sadayana sepuh-sepuh disim abdi nutantosna sadayana dipika hormat mudah-mudahan sapaposna dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah kalayan kudroh irodah serta inayah Allah Subhanahu wa ta'ala dina kesempatan anu mulia ieu urang sadayana alhamdulillah parantos dikeresakeun deui ku Allah Subhanahu wa ta'ala biasa kumpul ngariung empak berbayang sahri dina ieu tempat anu mulia. Mutantosna ieu mangrugikeun harapan urang sadayana tetedah urang sadayana rumah urang sadayana disuruhkeun ka Maha Agung. Mutantosna dina sasi anu mulia sasi Ramadan urang sadayana berharap ka Maha Kawasa ayo ditepangkeun deui sabada Ramadan hayang mincak kana bulan Syawal. Ayo ngalajeungkeun deui kana kagiatan anu mulia hayang diajar di takorup ka Maha Agung nyaketkeun ka Maha Kawasa. Alhamdulillah dina kesempatan anu sae ieu urang sadayana mudah-mudahan dijawab Allah Subhanahu wa ta'ala. Nutantosna mudah-mudahan para bapak sadayana urang dina salapi sasi Ramadan sibuk ngalaksanakeun ibadah, sibuk ngalaksanakeun kagiatan anu mulia, berbagai macam ibadah fardu sunnah nutantosna dilaksanakeun. Mudah-mudahan eta kagiatan anu mulia sadayana ditampi ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Oge atuh dina kesempatan sae ieu tantosna dina ieu tempat anu mulia urang ngawitan deui kana ieu pamaosan kana ieu kagiatan ngawitan deui kana ieu padamelan anu mulia. Tangtosna ieu tempat mangudikeun pertemuan anu kahiji nyaeta meureun dina acara halal bihalal saling islahkeun saling bebaskeun antawis isim abdi jeung para bapak sadayana boh pilih jeung bisi dina awal ngalebetan ieu pamaosan tangtosna seueur kalepatan seueur kakirangan baik dina penyampaian wabil khusus dina segi hukumna anu kirang merenah kuhalna sakitu saogana nelaskeun ngarugikeun kana sapatah dua patah kata nyuhunkeun dihapunkeun usaha-usaha kasadayana jamaah pamaosan di dieu wabil khususna kakersana kasepuhan di dieu mudah-mudahan sing ageng-ageng hampun. Alhamdulillah ngahaturkeun nuhun sewu nuhun laksa ketika bingahan jazakumullahu ahsanal jazaa mugia wayana saling islahkeun urang saling bebaskeun urang sadayana mudah-mudahan sing disarangan sadareng pangpirna Allah Subhanahu wa ta'ala sareng mudah-mudahan urang jaga di yaumul kiamah gaya gantar kaawonan anu mudah-mudahan ditampi ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Para bapak sadayana jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, tangtosna dina ngempelna urang dina ieu wengi salian teu urang syukurlah alhamdulillah masih kene aya yuswa tapi urang emut ka sadere urang sadayana tangtosna jamaah pangaosan wa imam masyarakat bae di tempat atana bisa dari urang pada umumna jamaah muslimin muslimat samemehna nincak sasi saum dugikeun kayana nincak kana sasi sawal tangtosna aya ngantun
terus berbagai macam wasilah jeung sabab anu paling intina sadayana dipurut ku Allah. Mugi-mugi wabil khusus kasepuhan di dieu sadayana enggal pupus tabina. Mugi-mugi sadayana pupusna husnul khotimah. Mudah-mudahan sagala rupi kalapatanana dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Amal sayana ditampi ku Allah mugi sing dicatet janten ahli surgana Allah Subhanahu wa taala. Oke barokahna urang kumpul ngadiung di dieu tangtosna saliyat tinggal laksanakeun kolab ilmu sejak silaturahim. Oke urang sadayana sejak itikaf di tempat anu mulia. Mudah-mudahan sagala rupi tadi urang disebatan sing janten amal ibadah ditampi ku Allah. Oke mudah-mudahan harapan urang sadaya tangtosna da urang ge mangrupikeun makhluk Allah. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tangtosna urang ge bakal ngarandapan maut. Hak maut pikeun urang sadayana. Nu mudah-mudahan dina hiji mangsa diajal ku Allah. Rek siang rek wengi rek di tempat ieu rek di mana wae. Mugi-mugi urang sadayana nyuwunkeun ka Allah dina kaayaan husnul khotimah, dina kaayaan nyanak iman sinar Islam. Para bapak sadayana tangtosna dina ieu wengi jamaah anu biasa hadir masih keneh araraya beurnya da acan aya nu ngantunkeun di dieu aya keneh dan sapali masih keneh aya nu sibuk beunanya itu sibuk kagiatanana atana pitangtosna kusabab karena teuningan beunna kitu dina ieu pangaosan tos dikawitan teh. Mudah-mudahan para bapak sadayana wayana urang ngawitan kana ieu amal ibadah anu soleh. Mugi-mugi urang dipaparinan kasalamatan dunia salamet di akhirat. Amin. Para bapak sadayana tangtosna dina ieu waktos urang dipaparinan kasempatan tiasa deui ngariung dina ieu tempat mangrupikeun nikmat ti Allah. Mangrupikeun kasempatan ti Allah. Tangtosna dina ieu wengi urang teh ngahaja ngamanfaatkeun waktu dina ieu dinten. Anu sababna tong boroning ningali kana taun payun dalah kana dinten enjing ge wallahu a'lam urang can kuningan teuing rek dugi yuswa urang teuing moal. Nan utamina urang ngamanfaatkeun dina ieu waktos. Malah kantos disampaikeun dina sebagian pangaosa. Kadang-kadang jalmi sok ngagaduhan harapan, sok ngagaduhan angan-angan, sugan we atuh taun ayeuna teu kapanggih taun hareup mah urang kapaki. Sugan we ayeuna jore taun hareup mah mulus, kadang-kadang gitu banyak. Urang mah sok nyimpen teh. Padahal si horeng saur penjelasan dina sapalih kitab Tadhkiratul Qurtubi para bapak sadayana justru anu kurang ku dimanfaatkeun mah taun ayeuna karandapan. We ayeuna karandapan sabab we tos kakantun mah biasa urang ayeuna di zamanan deui. Waktu kahareup can puguh urang ka umrah. Tangtosna ayeuna urang ku dimanfaatkeun mah taun ayeuna dinten ayeuna wengi ayeuna jam ayeuna. Naon margina? Margi parantos disampaikeun dina sapalihna kita yen bahwa Syekh Jubair bin Adi nguningakeun sumping ka kaula Anas bin Malik yen bahwa kaula teh ceuk bahasa teh mah laporan nyarios yen bahwa yen anjeunna ngadugikeun ka Syekh Anas bin Malik eta Syekh Jubair ngadugikeun cariosan Syekh Hujjaj ibni Yusuf anu nguningakeun yen bahwa layak ti zamanun illa walladzi ba'dahu wa syarrun minhu.
Moal datang hiji zaman angin sabab dan eta zaman bakal datang di zaman atau nabi waktu nu bakal leuwih goreng Pak. Namun cek rarasaan kurang tema 2020 asa jore sugane 2020 hiji justru sabab dan 2020 nu bakal diharapkeun kurang 2002 hiji lamun ka zamanna bakal leuwih jore Pak. Semakin maju lain bikin alus bakal leuwih awal. Bapak mendingan karena jauh buahan teu panjangnya timimiti buah pangluhurna tepikeun ka panghandapna buah nu pangsaena mana seuhang basananya panggagahna pangbadagna pangmulusna pangsaena turun kana buah kadua leheung keneh katilu leheung keneh mungkin kahanap mungkin saya mungkin putut itu mungkin putut Bapak melak cengek buah kahiji alus buah kadua saya buah katilunya gitu keneh mungkin akhir buahna mungkin hade itu eta melak terong belang atau terong anu panjang terong kuda buah pertama araku terus saya terakhir mararengkol bade laleutik. Begitupun zaman Pak. Mantap lamun urang rek ngamanfaatkeun umur, rek ningkatkeun ibadah, rek ngaronjatkeun katakwaan, ulah rek diseretkeun taun hareup justru ayeuna nu kasempatan ti Gusti Allah. Sabab wallahi ba'dahu syarrun. Bakal leuwih jorek. Ustad mah jeung sieuna kakarap ge arek ngajina oge teh. Lain jeung sieuna ngelingan. Besi jalma rata-rata sok diseretkeun engkewe behareup. Engkewe behareup justru kudu ayeuna mengpeung keur masih keneh aman. Malah kieu Pak. Sawadina pangandika Kanjeng Rasul kudu al-afo tarima ku anjeun pamere. Bapak tos nararampi paparin. Alhamdulillahnya nararampi paparin icis saya beas saya alhamdulillahnya aya meureunna cek Rasul kudu al-ato tarima ku anjeun tah paparin ti saha we paparin tarima madama atau ansa lagi eta dipasikeun teh memang pamere teu aya tujuanna naon teu aya maksudna naon mah tampi urang rek kita tangga rek ti pamimpin rek ti nu beunghar ti sawae upama urang memang dipaparin tarima ngan kadituna faida sororis watan aladin pala takutu cek Rasul tapi ketika eta mamere lamun tujuanna nyogok mah ulah ditarima nyogok naon aladin nyogok kana agama lamun urang dipasihan ku hiji jalma ngan eta pamere teh tujuanna nyogok kana agama ulah ditarima moal diterima moal nyogok 500 juta ke orang dieu ngan wayahna agamana kudu pindah rek ditampi moal wayahna kudu pindah di dieu tah dibere 50 juta daek teu Pak. Lamun tujuan riswah mah tong ditampi cek Rasul pala takhuduhu ulah ditarik ngan walastum bitariki ngan henteu anjeun ninggalkeunana atuh saha jalma anu daek ninggalkeun kana pamere kadang-kadang sogokan oge jalmi teh teu wantun ninggalkeun kunaon cek Rasul make kudu teu ninggalkeun bal tamna hukumin dalik al hajat wal faqr kusabab karena ayeuna teu nyegah ka anjeun eta tina teu ditarima tetep ditarima karena nu ngahalanganna gede pangabutuh jeung kapakiran awas mantap Pak ketika urang diuji ku Allah dipasihan fakir jeung dipaparinan ageng pangabutuh didinya tetep kudu hati-hati ketika urang lamun dipaparinan hiji perkara nu tujuanna panyogok mah ulah dina itu hiji lajeng kieu ala anna ro'iyas salam dairah Pak
walaupun ayeuna urang kakeunaan balangsa, walaupun urang kakeunaan ayeuna putu, tapi sing emut yen bahwa panggilingan kasalamatan tetap bakal aya ngriling di urang. Tong sieun moal diantep ku Allah, moal diantep ku Gusti Allah, tetep kasalamatan bakal tetep aya ti Gusti Allah. Nganu paling penting di akhir zaman ayeuna saur Kanjeng Rasul padaru ma'al kitab ulah jauh tina Al-Qur'an. Ulah jauh tina kitab ayeuna mah Pak. Ulah jauh tina Al-Qur'an. Sakitu. Naon margina haitsu daro ala anal kitab wasulton sayap tarikoni sabab ceuk Rasul bahwa Quran jeung eta ayeuna sultan jeung pemimpin bakal kapisah duanana di akhir zaman. Jadi Quran teh jeung pamimpin teh moal ngahiji, mungkin ka dieu mah bikin jauh. Tah urang rek nuturkeun mana? Rek nuturkeun Quran, rek nuturkeun pamimpin. Itu berenang sabab ketika mungkin majengna tahun mungkin jorek cek tadi oge sedangkan Al-Qur'an jeung pamimpin bakal pecah. Saur sahayeun teh saur Kanjeng Rasul dayeunya gitu. Fala tuparriku Alkitab saur Kanjeng Rasul ulah rek ngajauhan anjeun tina Al-Qur'an. Ulah jauh tina Al-Qur'an. Illa annahu sayakunu alaikum umaro yabduna li anfusihim ma la yabduna lakum. Oke, jeung Kanjeng Rasul bakal terjadi, bakal bijil, bakal aya karanjeun kabeh umaro pirang-pirang pamimpin. Naon yabduna ngahukuman eta pamimpin li anfusihim yang pribadina wala yabduna lakum tapi teu ngahukuman ka aranjeun mah. Jadi hukum teh berlaku jang diri. Nah, tapi jang musajen mah tidak berlaku. Tah, hati-hati. Gitu. Jadi urang mah tetap mau dipegang mah Al-Qur'an. Al-Qur'an. In asaitumuhu qatalukum lamun kanjeun teu nuturkeun ka eta umar an hukumna berlaku jang dirina, teu berlaku jang urang. Lamun urang teu nuturkeun mangka anjeun ceuk Rasul bakal dipaehan ku eta pamimpin. Wa in ataqtumuhu adalukum, tapi lamun anjeun nuturkeun ngawaro kana eta pamimpin anu pisah jeung Quran, anjeun bakal ngilu sasar, disasar. Bingungnya nuturkeun pae. Teu nuturkeun, lamun nuturkeun sasar, disasarkeun. Teu nuturkeun pae. Teh kumaha Pak? Teh kumaha? Mending pae, mending nyasar. Anu bener ya. Mending pae. Pilih Pak. Ai urang mah nyameureunna ningali Yuswa kieu Pak. Kangge urang mah tos katingal Yuswa urang mah ngan paling penting mah jangan anak incu itu. Paling kedah nyaan di bekalan mah nya. Urang mah tangtos lah ningali harapan mah ratusan tahun jeung moal puluhan beh ditu teh mah. Itu margi karena saur Kanjeng Rasul oge bahwa umur teh ya tanaqulu ajaman zaman ya taqarrub ajaman zaman teh mungkin deukeut. Hartos sebagian ulama kecap zaman mungkin deukeut teh hartosna yuswana jalmi mungkin dikirangan ku Allah. Mungkin pondok yang usuna akmaruhum. Jadi ngarurangan umurna jeung wayakilu albarkat pihak jeung kaberkahan eta umur mungkin dikirangan ku Allah. Jadi mungkin tahun berjalan umur jalmi mungkin dikirangan berkah yuswa mungkin dikarirangan. Keur mah pondok berkah umur dikurangan. Coba sok Pak. Apa nih bahasa berkah teh poin ziyadatun fil khair. Nabi dina kasae. Jadi jalmi akhir zaman mah umurna pondok justru mungkin karena ibadah. Itu terus jantan catatan Pak. Itu terus aya katerangan nanti Kanjeng Rasul bahwa mungkin majuna jamaah mungkin majuna wakos yuswa jalma itu mual pararanya bari dikirangan kaberkahan. Nah beda deui jeung anu beh ditu yuswa na para rawos bari diberkahkeun ku Allah leres da Pak.
cek parawasan Bapak genah keneh ibadah baheula genah keneh ayeuna. Panjang umur ya ibadah harus keneh beh kitu harus keneh ayeuna. Ai palebah geunahna majigana genah keneh ayeuna cara raangnya. Baheula mah dae sia tuh raroek cenah nya. Tapi nu ibadah getol keneh baheula getol keneh ayeuna. Gitu. Genah ayeuna tapi nu getol ibadah baheula. Nah, sabab umur kaberkahanana dikurangan ku Gusti Allah. Jadi udah sebenarnya ningali kana harapan amin Pak. Balik bala tahun deui nya 200-an tahun deui. Eta tadi antara semata kurang manfaatkeun. Saya saumur ti Gusti Allah wa alam buka sabaraha belas dinten, buka sabaraha dinten deui, buka sabaraha jam deui, buka sabaraha menit deui, buka sabaraha waktu deui ketarangkan. Eta tadi antawisna nu pentingnya pengpageuh kana eta agama. Tah ketika lamun tos umpama kajadian, wallahu alam mudah-mudahan tacan terjadi. Umpama kajadian sapertoskeun kitu, teu nuturkeun dipaehan, nuturkeun disasarkeun. Eta kedah kumaha jawabanana Kanjeng Rasul ditaros ku sahabat. Qalu ya Rasulullah, kae patasna Gusti lamun tos terjadi sapertoskeun kitu. Ayeuna lamun nuturkeun dipaehan, teu nuturkeun keukeuh ngabela agama meureunna ayeuna bakal dipaehan lamun nuturkeun urang jadi sasar. Saur Kanjeng Rasul jawabanana kama tasnau ashab Ishaq. Jadi carana seperti anu dipidamel ku sahabatna Nabi Isa alaihissalam. Nah kumaha? Sabab sahabatna Nabi Isa mah nusiru bil manasir wa humilu alal qasabi. Sadayana diragaji. Pak sahabat diragaji Pak. Ku sabab teu naon? Teu ngawaro diragaji naonna? Bil manasir uragaji wa humilu alal qasabi dicanak kana naon kana kayu nu bahasa urang teh mah dinu dibeungkeut teh nya. Naon bahasana teh teh natihang teh disalib dulu diragaji naonna. Jadi mending keneh diragaji daripada kudu nuturkeun bari sas. Tuh hartina saur Kanjeng Rasul walladzi nafsi biyadihi la mautu fi taatillah khairun min hayatin fi maksiatillah. Demi Gusti Allah saur Kanjeng Rasul, maut dina kaayaan jero taat ka Gusti Allah leuwih alus tidak tibatan hirup bari maksiat ka Gusti. Nah, itu Pak. Mending kene maot puguh dina jero taat ka Allah daripada panjang umur ngaguguru maksiat ka Gusti. Gitu. Siap teh Pak gitu Pak? Siap tuh. Nah, ada pengamat rumah. Itu penting agama kurang anu paling agung dibela intina kitu. Contoh Rasul. Sareng kumaha deui? Sareng kumaha deui? Saterasna teras dina sapalina deui katerangan yen bahwa dina sebagian di kateranganana aya deui sapalihna deui kana annasu yas'aluna Rasulullah anil khair. Ngariwayatkeun teh ya teh Abu Hudzaifah nyarios bahwa jalmi-jalmi naroskeun ka Kanjeng Rasul tina perkawis ka saya ari kaula mah naroskeun justru kana kawenan. Nah, kunaon make naroskeun kawonan sabab sieun keuna eta kagorengan ka kaula kitu. Anu sanes mah naroskeun teh kahadean urusan hade, aya kaula mah naroskeun ti nasar. Mahopatan ayudrikani melang cenah sieun keuna ka kaula kitu. Saur Kanjeng Rasul, ya Rasulullah saur eta Hudzaifah nyarios ya Rasulullah inna kunna fi jahiliyatin wa syarril Gusti abdi teh nuju cicing ayeuna dina zaman jahiliyah. Jeung dina awal pajaan Allah rusuping ka kalau Gusti Allah ngadatangkeun Gusti Allah kana ieu kahadean. Jadi keur aya dina lingkungan jahiliyah, lingkungan dina awal tekan tos lami Allah nyumpingkeun kasayan. Tah, jadi anjeunna mah kadatangan kahadean teh lingkungan Pak.
keur meujeurna cicing dina lingkungan jahiliyah, lingkungan joreh torjol kahadean ti Gusti Allah. Wallahu a'lam bukan naon kasayana makna aya sumping kahadean ti Allah. Anjeunna teh teu padu bungah tah. Timbul pertanyaan, bahal ba'da hadal khair min salih Gusti nasaba dana ieu kasayan bakal sumping kawengan gitu. Ya aya kahadean ka abdi teh sumping ieu kasayan sabadana ieu nah bakal aya sumping teu kawengan gitu. Tak mudah-mudahan urang nya ayeuna aya cocok ti Allah, mudah-mudahan sabadana sumping kahadean itu banyak itu ya hikmahna. Gitu kumaha walarang Kanjeng Rasul naam bener sabadana eta datang kahadean bakal datang ka gorengan, bakal datang ka awenan. Naon tah di antawisna saur Kanjeng Rasul wa fi dukhon engke bakal datang ka anjeun dukhon haseup bahasa urang mah dukhon teh has sok urang dikenyotan teh beurnya eta ngacotan naon nya kenyotan haseup maksudna haseup di dinya teh naon pakul tu wa ma dukhonu Gusti naon dukhon dirinya teh maksud dan qala qaumun yastanuna bi ghairi sunnati engke bakal datang dukhon dirinya teh hiji golongan jalmi-jalmi anu ngalakukeun midamel hiji padamelan tapi bi ghairi sunnati tapi teu ngagunakeun sunnah kaula teu nyepeng kana sunnah kaula kemah kitu bakal datang jalmi teh tapi nu dipakena lain sunnah kaula tuh. Terus wayah taduna bigori hadi eta nuduhkeun tapi hidayah didinya nuduhkeun didinya lain pituduh ti kaula. Antap bapak tong aneh ketika akhir zaman ku zaman ayeuna sapertikeun syukur anu ngawan-ngawan kana sunnah Rasul atanapi teu ngagunakeun aya petunjuk ti Rasul tong aneh. Gitunya tong aneh. Tu rabu minhum wa tungkar nyarahuan anu ningaeun kana eta teh bahwa eta teh sunnah ti Rasulna kieu-kieu tapi watun kan alalintkan teu dijalankeun teu dilaksanakeun. Qul tu hal ba'da dalik khair min syariah. Santos dirinya bakal suping deui kahadean sabaraha kahadean dirinya kaawenan deui saur Kanjeng Rasul bakal lengkap deui. Da'atun ala abwabi jahannam engke kadituna bakal deui datang jalma-jalma mengajak-ngajak menuju kana neraka jahanam. Kitu pamanta semakin bertambah tahun punten justru semakin ageng rintangan pikeun urang sadaya. Tak buat hati terus rintangan terus mentak urang kudu kuat nyepeng agamana Gusti Allah. Man ajabahu ilaiha padukuhu piha lamun jalma tepikeun ka nuturkeun nyumponan kana eta pangajak menuju neraka jahanam engke bakal ngasaan kana eta neraka jahanam. Tah teu aya deui urang sadena kembali urang ningkatkeun ibadah ka Allah ku jalan ngalaksanakeun talabul ilmi nyaeta gaya sanes nyepengkeun kana kitab jeung sunnahna Kanjeng Rasul. Naon atuh jang urang Pak? Yuswa urang mau ratusan tahun tapi ganjaran hayang lebeut hayang ageng ganjaran tapi ibadahna urang ulah hese tapi ganjaranna hayang badag hayang tereh kekengengan mantap diunggah-unggaheun dina kitab Tanbihul Ghafilin ayat 5 padamelan anu mantap ayeuna ganjaranana dibales Allah saageng pirang-pirang gunung galalede. Jeung ketika eta jalma ngalaksanakeun eta padamelan ku Allah bakal dikampangkeun milik rezekina. Moal hasekeun Pak. Nya ganjaran ageng nya rezeki digampangkeun. Eta berarti pan keur butuh aya teh nya. Keur hese naon? Duit pelantingan tri ngantri dingana. Ya, eta aya urang teh gampang rezeki supaya naon teh? Yang supaya lancar ibadah ada sebenarnya hakikatnya segala rupi dan cocobit ya Allah nya Pak. Pakir cocobit ya Allah, ilmu ujian ya Allah, pangkat ujian ya Allah, rezeki ujian ya Allah, kabengharan ujian ya Allah, istri ujian ya Allah, anak ujian ya Allah, murid ujian ya Allah, santri ujian ya Allah. Sadena ge ujian ti Gusti
Allah. Ngan urang teh hayang ibadah anu leuwih gede ganjaranana supaya leuwih pada kerekengan pahalana pikeun bekal bawaeun maot. Aya 5 padamelan. Mana hiji di antawisna ketika lamun jalma ngadawangkeun kana eta padamelan tadi janjina Allah pakalipasian pahala luar biasa. Hiji mandawama ala sodaqah. Jalma nu sok mayengkeun ngalanggengkeun kana sodaqah. Ieu tah tuh tiap mengisap dawam sodaqah. Katingalina siga be padamelan biasa leres. Tapi ketika terus-terusan mayung ieu pahala ti Gusti Allah dibalasna misrul jibalir rawasiyah seperti ganjaran gunung-gunung bararada. Nah, Pak. Gitu. Qolah au kasurot sodaqona mah arek salin, arek seueur dawam. Hiji digampangkeun milik rezekina ku Allah, kaduana pahala luar biasa. Raminan katingalina sepele luar biasa. Gitu mentakan hiji ta sedekah Pak. Itunya 2 waman wasola rahimahu jalma nu sok nepungkeun silaturahmi. Kamari silaturahmi Pak. Pas lebaran masih biasanya kan pedah baru cakat buku terbiasa kalau lebih mah tapi da ayeuna mah tong mencewa sok sanajan terbiasa kalau lebih tapi kan orang biasa da ayeuna mah tos canggih biasa telepon biasa SMS leres deh masih kena biasa silaturahmi silih taros biasa kena ngobrol pokoknya cara kapungkur mah teh HP sakali nanti dompet teh aya we lampun kan gitu meureunna sareng kieu deh Pak sepuh urang kapungkur mah nyaan nyepengna kana silaturahmi teh bela anti anak incu diabringkeun ka dulur teh leres teh abringkeun kapungkur ku sepuh ka ieu dulur maneh ka dieu papa tina sa naon tina sabada boboran teh samingkon teh mapayan saderek beda jeung budak ayeuna dibawa ku kolot silaturahmi ka dulur teh enak cenah jeung kolot masing-masing ngan urang kali ayeuna leres deh mantap pantes jeung paur jeung melang ketika jarang silaturahmi teh tepungkeun jeung dulur mantap teu mustahil di akhir zaman aya kajadian dulur jeung dulur juga rabi leres deh dulur jeung dulur katayan darah bisa jadi nikah gara-gara tadina kusabab tara nepungkeun silaturahmi antara urang kalina tara daek diri kitu Pak ayeuna mah teu mustahil deh eta disebut kapungkeun masalah katingali tidinya oge tina silaturahmi eta diantawisna jadi silaturahmi qala au kasur saderekna arek nu seueur saderekna arek anu salin silaturahmi terus urang ngadu saderekna salin tepana loba komo sabab dinganan cek sapuh teh mah lamun teu silaturahmi mantap poekeun obor cepanya gitu mantap urang ayeuna di dieu silaturahmi kadang-kadang lamun ngobrol panca kaki kita nyambung we oh geuning dulur keneh jaringanna sok sanajan bari paosna bau-bau sinung oge wa tapa katilu mandawama alal jihad fisabilillah ganjaran pahala ti Allah saageng gunung bari dijembarkeun rezeki teh jalma nu sok mayengkeun ngadawangkeun jihad fisabilillah. Jihad teh ngabela agama Gusti. Jihad aya 2 Pak. Jihad akbar, jihad asghar. Gusti pahala luar biasa. Jihad asghar mana perang Pak. Kamana tuh cara urang angkat ke Palestina ngabela dulu urang tah. Jihad eta ngan jihad asghar nyepungan pistol senjata perang teh jeung kafir ngahancurkeun Islam eta jihad. Kira-kira urang mah dikirim ke Palestina siap teu? Teu nya teu. Kunaon tah? Sieun kubom cenah. Ya sieun kubom nya sieun maot intin mah sieun maot teh urang mah. Ya Allah. Mana jihad akbar atuh? Tolak. Nah iya.
Ya jihad kan ya Pak. Justru lamun dibandingkan jeung angkat ka Palestina, dibandingkan jeung ariung di tempat mulia, ieu jihad akbar tolak ilmu. Ieu ge jihad. Mantap santri mah luar biasa pahalana. 12 tahun, 10 tahun ngobong, jihad. Itu Pak. Jihad fisabilillah. Luar biasa mantap tolak ilmuna, terasing istiqomah. Ieu amalana mah teu sabaraha. Enteng apa berat hadir ka dieu? Entengnya? Enteng alhamdulillah. Gitu. Disebutkan enteng teu lami atuh. Beres maghrib sampai dugikeun ka teu lami. Dibandingkeun ayeuna beres urang netepan berjamaah Isya, nonton TV dan nonton TV mah leuwih ti tolak ilmu waktuna nya. Komo dina TV na main bola mah karesep. Ceng arek rek jam sabaraha rek jam 2 rek jam 3. Teh istilah capek. Talab ilmu mah Pak sajam 2 jam Masya Allah jihad akbar. Tak payah nawe tiap ngisam menyempatkeun waktu margi amalan anu luar biasa pahalana sareng mantap ngagambilkeun biji ti Gusti. Kaopat waman dawa ma'alal wudu jalmi nusok ngalanggengkeun dawam wudu hartosna tara batal biasa teh urang batal wudu biasa poe aya di dieu sok dawam wudu di mana batal abdas deui siang teu batal bengi teu batal aya teu urang memanggih wudu teh kewe rek salat itu naon mah itu salat mah keunya tah nusok dawam wudu Pak. Sareng jalmi anu ngadawamkeun abdas tara batal abdas mah jasadna ge sebagian ulama nguningakeun moal buruk jasadna. Rizkina moal hese Pak. Asal salat sing dawam wudu. Nyata tombol di kolot ngoragi kadang-kadang mah hese. Kemarin kolot tetep kau patisan musim hujan hese bolak-balik kacai. Kitu nya kakarake berjamaah subuh katirisan umpat deui ngan jadi masbuk jeung masbuk. Gitu. Dawam wudu Pak. Bari walam yusrif bisobil ma'i. Salian ti dawam wudu bari teu isrof dina abdasna. Apan punten aya jalmi teh abdas nama mun ke tau wuduna meakeun cai. Ayo kowe eta mbah pamantika 10 kali moal dicabokan ayo. Punten, soal gitu teh. Ya Allah. Tamantakan abdas mah nya Pak. Ulah isrof teh ngagunakeun cai. Mantap puntes tetep dina punten mantap pantesnya dina fikih Imam Syafi'i bahwa abdas dina keran hukuman makruh teh gitu Pak. Isrof. Nah sebab isrof sabab ketika abdas seueur cai nu kapiceun. Coba sok lamun urang keur mbah pamunteuk paling mah golon tor palit. Terus deh seueur cai lamun digunu-gunu sabaraha we meureun tah. Gitu mantap pantes ngamakruhkeun dina abdas dina naon teh di keranan teh. Sabab isrof cai seueur ka piceun sareng tilas mumbah pamunteuk tilas anggota abdas teh eta caina kapiceun deui padahal tina sebagian ulama beres tina eta abdas teh sunat ngaeus tilas abdasna sunat tah cai tilas abdas dinaon dieueut nah sabab cai tilas abdas itu ngajadikeun sifat jadi landung tina berbagai macam penyakit itu. Mantap ulama kapungkur mah ulama itu mah geuninganan abdas teh pantes teu dikeranan tapi dikulahkeun dibakan terus teh Pak sok mendak ke masjid anu tempat abdasna dikulahkeun tujuanna teh kitu jadi cai tilas abdas teh pan murah deui kadinya nu teu ka mana teu kapi mu abdas di mana deui kadinya mantap lamun urang gaduh panyakitna naon teu kudu talalangke teu kedah lumpat ka ustad teu kudu ngajol ka kiai
teu kudu urang babacaan capek canak cai tilap abdas eta jadi sifat. Jadi lah dina kitab Fathul Muin ngajelaskeun. Oh cara ayeuna keur usum corona mah miladian eta masjid anu paranti abdasna dibakeun nyana dina aqua. Jadi landong teh. Punten. Mantap pangaresana ka Sepuh Hati Cidahu, pangaresa angcur uningan Kyai Angcur. Saurna mantanna mah ketika lamun aya jalmi nyuhunkeun sabab syariat atanapi nyuhunkeun landong gitu. Nyanak cai atarapi naon tara dijampe mantan cek kape nyanak cai tina tempat abdas pasikeun entos teu dijampena naon deui eta ge tos cekap berkahna caina jalmi nu ab ai urang ka mana palid urang mah kawahangan tuh katakan coba lamun dibakeun mubadir moal cai moal nyeepkeun kana cai naon sumur moal nyeepkeun kana cai pam moal cor-coran kana listrik we moal eta sakitu ge cekap asal penting ukuran papna nyumponan kana syarat 20 teh sekian liter cai nampungna anu teu mantap nimbulkeun kana muta najis abita tiga payung seperti itu lain puna namun cenah di urang mah nyaeta power hanya kudu tempat anu rada aman gitu eta pa diantos ai urang eta nyanakna atuh keran di mana tadi itbana ka saha daras urang itba ka mana eta nyanak abdas umpama di kerana modelkeun WC ge sadena ge damelan saha meunna gitunya itba ka saha eta diantawisna palihan Cianjur mah dianggokeun eta di urang mah teh di urang mah sana pukeran gitu mentap pantes bade naon listrik ageung cai erep da gitu kom urang kali mah kudu bukakeun keran sadayana atuh erep teh gitu tak salit sabab leuleuwih teh eta makruh dawam abdas. Nomor terakhir waman ato'a walidayhi jalmi anu patuh turut tumut ngawarok kanu janten ibu rama. Jalmi anu turut ngawarok kanu janten ibu rama wadawama ala taatihima mayemkeun ngalangkeun ngawarona kanu janten ibu rama itu bakal digampilkeun rezekina pahalana luar biasa. Tangan banyak ujianana nyata urang mah dikakolot teh geuning sok wani ngalawan sok wantun nyarekan pemuka inung mah eta diantawisna memang terlepat saur ulama teh mah saur guru lamun di mana-mana urang hayang berkah ilmu kudu sing getol munjung kanu jadi guru lamun hayang berkah dunia kudu daek puja kanu janten indung sakitu pancina mah hayang mulus, hayang lancar usaha, hayang ngalir milik rezeki mah teu kudu aprak-aprakan ka gunung gede. Teu kudu neangan dapuran awi teu kudu. Teu kedah neangan kuburan anu badag teu kudu eta di bumi aya saha inumba. Teu kedah ka mana-mana hayang rezeki. Parurang masuk kadang lepat. Mana ya yang sukses usaha anu jauh di Jogjuk ari nu bapak diantepkeun padahal kuncina mah eta aya di bumi nya tepangan ka bumi lamun tos teu aya tos di kuburan sing getol acara kalau jantan kuburan yang digampangkeun milik rezeki mah kuncina rasa sah ka mana-mana tuh mantakan pantes dinganan alqomah disebatkeun janten murang kali durhaka ketika pupusna teu tiasa ngucapkeun 2 kalimah syahadat naon tanpa penyebab Alqomah getol ibadah Pak sodakohna luar biasa berjamaahna tala katingaleun nya ngidamal kahadeanana panggetolna tapi kunaon ketika ayeuna anjeunna pupus teu tiasa ngucapkeun 2 kalimah syahadat dikorek si horeng geuninganan teu pira hiji anjeunna teh
teu nyieun kahadean nyieun kanyeri sarupa kanu janten itu bab kanu janten ibu danyana bapana tos daya ibu nah kumaha kitu jadi Alqamah leuwih patuh keneh ka istrina leuwih turut keneh ka istrina leuwih mentingkeun kana pangabutuh nu janten istrina tibatan pangabutuh ibuna jadi aya kahayang ibuna mah teu dicungkonan istrina we jadi kumaha ya kan gitu ngawarok keneh ka istri tibatan ka inu da inu istri mah hayang kena pameulikeun hayang baju dipak nah ari indung mah diantek nah eta Pak lah coba mantap daripada ayeuna mentingkeun kana jadi istri mantap lebih utama kana jadi indung kita diantawis aku mah cilaka gitu mantap midamel kasayan kanu janten ibu rama ulah pegat-pegat sok sanajan baritos galuh kewajiban tetep da ibu bapak mah tanggung jawab saha urang anu jadi anak anu jadi sepuh anu jadi urang kali komo bari kaya urang mampu deui eta mah napako jeung sagarupana tangtosna kewajiban urang menjadi anak itu diantawis penting Pak Bu Masya Allah sekarang dina tingkatan naon teh na tingkatan sedekah ge paninganan balasanana tingkatan kadua teh Pak tingkatan kadua pahalana santos sedekah ka ulama kadua kana janten ibu bapak tingkat katilu ka dulur tingkat kaopat ka jalmi biasa barang tingkatan kadua dina balasan berlipat nanti Gusti Allah balasan taya jadi intina berarti tina setelah sawios ieu katerangan aya pada melarang kurang kedah dipayungkeun di antawisan tolak ilmu payungkeun sedekahna jalankeun 5 rupiah insyaallah mudah-mudahan urang pidamel sadayana insyaallah Pak tiasa midamel 5 ieu bari ngeureuyeuh oke eta bakal cepet numpuk pahala ti Gusti Allah jeung rezeki ku Allah moal dinaonkeun moal dihese moal insyaallah bakal dijawab rubina para bapak sadayana kangge sementawis bahasa dina ieu kesempatan dina ieu pertemuan dina sakitu ieu perkenalan insyaallah mungkin kapayun tangkosna karena urang bade mayunan kana sasi raya mungkin kapayun jadi satajan ngabahas tentang tetepan janten bade digilir deui ngabahas tentang masalah kurban naon margina karena udah dipersiapkeun ilmuna memeh praktekna jelas banyak margi supados amal ibadah urang intina ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Di antawis sasakeun kami atur kirang langkung kira-kira ngapunten billahi taufiq wal hidayah wa lakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.